Maulaya sholli ala nabiyina betul. Sidan ya wasi'al Maulaya duh pangeran abdi sholli muga-muga ngundak-ngundak rahmat anjeun Gusti ala nabiyina ka nabi urang sadayana wabihi bisa babiah wabihi sareng ku sabab nabi balik muga ngadugikeun anjeun Gusti makosidana kana pamaksadan urang sadayana ya balik muga-muga ngadugikeun anjeun Gusti makosidana kana pamaksadan urang sadayana ya wasi'al karomi hei anu jembar kabeungharanana atawa bageuranana Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad eta tobat sae naon adunya bimab'asihi kusabab diutusna Muhammad Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad eta jaa sumping itu Kangjeng Nabi Muhammad bi mana maa bil ayati sartana nyandak ayat wal hikami sareng pirang-pirang hukum Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad yauma ba'sin nasi dina poean dihudangkeunana manusia eta syafi'una bakal nyapaatan itu Muhammad na ka urang sadayana Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad eta nuruhu ari cahaya na Muhammad eta al-hadi anu nunduhkeun minad dulami tina popoek Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad eta qosimun anu adil ngabagi-bagi waktu eta qosimun anu adil ngabagi-bagi waktu lillahi ngahodaman ka Allah duhimam atur anu ngagaduhan cita-cita itu Muhammad Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad sok duhimami tur anu ngagaduhan cita-cita itu Muhammad Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad eta khotimun anu jadi panungtungna li rasuli pikeun pirang-pirang utusan kullihim tegesna sakabehna itu rusul Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad eta syaropa anu pangmulyana saha al-bari jalma mahasinahu kana kaalusanana itu punten saha al-bari dat Allah anu maha agung mahasinahu
mahasinahu kana kasayaanana itu Muhammad. Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad eta thayyibun anu eta thayyibul ahlaki anu sae budi pekertina wasyami sareng tabeatna. Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad eta lam yakun henteu pernah aya naon mislu anu seperti lahu kagungan Muhammad abadan dina salawasna. Muhammadun ari Kangjeng Nabi Muhammad eta ba'dilul ma'rufi eta bazilul ma'rufi anu masrahkeun kana sadaya kasaean wal karomi sareng kamuliaan. Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka Allahumma astagfirullah wa atubu Robin fana bima alam tanah Rabbi alimna alladzi yanfa'una Rabbi faqina wa faqi alana wa qarabati lana bidin tawasalna bita'alumi tawasalna bita'lim antar zukona wasi'a wa antar zukona aman abdi tawasul ku pangaosan abdi tawasul ku pangurukan mugi Gusti ngarizeki kajembaran ku kaaman